نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا وأطعموا وادخروا الحديث. Khatiman rahimahullah. Alhamdulillah dina ieu waktos urang sadaya biasa ngariung di tempat anu insyaallah pinuku barokah di Masjid Al-Ikhwan Pasir Mulia. Masih ngalajengeun pembahasan sadacana ngeunaan mudhohi dan bukan mudhohi. Aya hiji patarosan anu setiap tahun muncul Bapak Ibu. Berapa kilokah bagian daging kurbani menurut Al-Quran dan Al-Hadis? Kurbani sabaraha bagianana gitu Pak. Hal ieu patarosan anu terus bergulir setiap tahun. Anu kirang-kirangna di payunan ku ilmu oge kabijaksanaan sakirang-kirangna tiasa janten bahan pacengkadan utamina antawis panitia sareng kurbani anu biasa berlaku di masyarakat rupi-rupi tentang nangtoskeun sabaraha kilo bagian daging kurbani. Hiji di antawisna aya anu ngadamel kebijakan yen bagian daging kurbani teh sapertilu dari seluruh daging yang dihasilkan oleh seekor sapi umpamana atanapi seekor domba. Eta pendapat teh dumasar karena dawuhan Rasulullah SAW sakumaha tadi kusim kuring diawaskeun so Rasul kulu praku anjeun tuang eta daging kurban teh wa imu bagikeun kanu sanes paparingan tuang batur wadakhiru sarta simpen sapalihna. Dina katerangan anu sanes naon maksudna disimpan teh Pak? Kanggo dibagikeun deui eta teh. Sanes kanggo namihan tuang, kanggo ngere. Mohon. Engke aya deui dalil ngeunaan boleh mengkere upami di awal-awal syariat Islam saur Nabi teu kenging langkung ti 3 dinten teh. Mohon, tapi ketika berjalan waktu hari-hari dan tahun-tahun selanjutnya anu kurban seueur maka teu sawios-wios langkung ti 3 dinten daging aya keneh. Mung tah itu mung sakali deui anu kapaham kusim kuring wadakhiru dan simpanlah itu bukan berarti melebih-lebihkan kita memakan, tapi disimpan untuk dibagikan ke kerabat gitu Pak. Ka mangon, ka uwa, ka bibi anu pilih teu kadata ku Pak RT, ku Pak RW. Dan sanes tamak, sanes rakus dalam hal kurban. Sanes kereun. Oh, jadi kereun mah kenging ulah seueur teuing gitu. Ulah seueur teuing. Anu kadua eta nu berlaku di masyarakatnya sepertiga dari seluruh daging kurban. Jadi upami daging kurban sekian ton tina hiji sapi dicanak sapertilu dibagi 7. Nah, dalil nanti anu bieu. Padahal hadis itu tidak sedang menjelaskan harus 1/3. Hadis eta mah nu ngajelaskeun kenging nuang
bahkan diparentahkan dina hadis eta mah lajeng bagikeun lajeng nyimpen. Upami hadis eta dijadikeun patokan yen sapertilu tina daging atau sapertilu nuang sapertilu nyimpen ongko atau dibagikeun dengan sapertilu berarti kurbani 2/6 atuh janten double pami kitu mah pami setia karena pengertian bahwa kalimat pada hadis itu adalah pembagian. Maka bukan maksudnya ke situ sanes nangtoskeun sapertilu eta mah, tapi nangtoskeun kurbani boleh memakan lalu membagikan lalu menyimpan untuk dibagikan kembali di lain waktu gitu. Pami tos sadayana kabagi panginten besar. Eta oke. Upami eta ge bagian dari kebijaksanaan. Anu kadua aya oge cara pembagian atau menentukan bagian kiloan kurbani itu ieu lebih ekstrim, Pak. Seluruh bagian daging dari satu sapi dibagi 7. Keheula mustahil sapi nu dipencit itu di kilo berapa dagingnya yang turun dibagi 7. Lalu kemudian yang menentukan mustahik adalah kurbani 1, kurbani 2, kurbani 3, kurbani 4, kurbani 5, kurbani 6, kurbani 7. Upami tanpa panitia kata sebab jadi nu mencit tujuan eta nu ngurus tujuan eta anu sebetulnya moal aya masalah. Terus tapi ketika tujuanana sarerea bade nyanak 1/7 panitia bade ngabagikeun naon. Tadi teh sampai terjadi di daerah Pak bingung panitia kudu ngabagikeun naon. Nah ieu teh biasana pada kurban-kurban titipan-titipan bukan dari daerah tempat sendiri hewan itu sendiri disembelih. Apakah ada aturan seperti itu? Sami teu aya, Pak. Teu aya katangtosan kedah 1/7 hiji sapi dibagi 7 teu aya. Sampai hiji kurbani mencapai pendapatan 20 kiloan. Oke, anjeunna ngabagikeun kurbani masing-masing membagikan. Maka pendapat abdi ketika tanpa panitia oke beres. Jadi nu jadi panitia saha? Tahu tujuan beres. Mau ketika melibatkan panitia, komo panitia gaduh daftar mustahik. Tah, kurbani gaduh daftar mustahik tadi ieu Pak. Nu taraf sinkron sesat. Maka perlu ada kebijaksanaan dan musyawarah dari awal. Ketika misalnya ya contoh Al-Ikhwan ngayakeun kurban. Anu daftar asli orang Al-Ikhwan misalnya 5 orang. Aya titipan di daerah sanes 2 orang atau misalnya dari Al-Ikhwan 6 orang. Aya titipan dari orang lain 1 orang. Jadi 7. Maka kan dari awal itu diajak musyawarah. Apakah bapak atau ibu hanya menitipkan, diserahkan kepada panitia? Diserahkan teh ke panitia masihan kalau kurban sabaraha kumaha panitia, terus nu kadua balik bagikeun ka saha kumaha panitia gitu ya. Saur kurban teh dia. Pas hari H saur kurban teh punten cenah bagian abdi mangga. Abdi cenah aya bagikeun tah eta. Aduh gaduh kayak mutan 30 kantongan. Tah eta. Eta ngajengkeun. Di awal panitia tos naros bade kumaha panitia bade kumaha kurban kumaha panitia. Maka dalam hal ini
panitia dan kurbani harus musyawarah dari awal. Ieu bade aya mustahik teu di luar daerah di mana hewan itu disembelih. Engke we cenah ngaredak hari H nya eta usap lieur teh. Itu keur mah gantinan tehnya sakedik kurbani jungkeun. Ulah sampai kejadian gantingan dibongkar di dua-dua. Kumagi aya daftaran mustahik baru. Nah di dia Iman perlu kebijaksanaan. Satunya orang tinggal kebijaksanaan dari pihak panitia. Kebijaksanaan dari pihak panitia yang pertama mengajak musyawarah dari awal, itu perlu. Yang kedua, kebijaksanaan panitia adalah menentukan mustahik kurban itu yang didahulukan adalah yang di sekitar hewan itu disembelih. Adapun ketika ada daerah lain yang membutuhkan ya, di luar eta, maka pengajuan bisa pengajuan bisa dari panitia kan bisa dari kurbani gitu. Nah itu dimusyawarahkan dari awal. Bisa mendadak dalam hal penentuan mustahik kalau ada lebih. Menjadi repot ketika pas-pasan gitu. Nah iya anu sok janten riweuh tadi nu janten masalah. Maka kebijakan panitia itu pertama mengajak musyawarah dari awal, yang kedua menentukan mustahik itu, mendahulukan di mana hewan itu disembelih, kemudian jika ada pengajuan dari daerah lain itu pun sesuai dengan pengajuan. Nah ya anu kedalam teliti tadi ketika ada titipan saham dari daerah lain perlu diajak musyawarah dari awal. Anu kedua adalah kebijaksanaan dari kurbani. Yang pertama mengangkat panitia itu artinya setuju bahwa segala hal akan diserahkan kepada panitia, akarna akad wakalah. Kayak ditaros ya kurbani teh bade wakalah mutlak, bade wakalah muqayyad. Mutlak secara umum kumaha panitia, muqayyad ikut mengatur gitu. Malah cenah kumaha panitia kumaha saena tah tadi termasuk bab mustahik dan bagian kurbani. Ditakdirkeun pun tadinya panitia kudu emutan atas ditunjuk ku kurbani, cek kurbani kieu. Kurbani nyaan teh kumaha panitia nyaan. Soal panitia kurbani sakilo ewang 3 juta menang sakilo. Tah eta Bluetooth. Jadi masalahna teh eta. Pak di dieu kaikhlasan diuji. Aduh saya 3 juta menang 10 ganting itu. Maka ketika kita mengutus atau mengangkat panitia di dunia, kita harus siap menjaga dan saling menjaga keikhlasan. Kajaba penuh tadi kurban we atau jadi panitia tujuan tidak melibatkan orang lain. Jadi karasa pisan lamokot naku geti itu capek ngabagikeun dan lain sebagainya. Nah, maka kebijakan atau kebijaksanaan dari kurbani pertama ketika sudah menunjuk panitia, maka panitia yang akan menentukan bagian kurbani dan bagian orang siapa saja yang mau menerima. Bolehkah kurbani mengajukan penerima daging kurban? Boleh, tapi tetap saja keputusan ada di panitia gitu. Enak ya Pak. Contohnya mencit di Pasir Mulia, anu nitip misalnya di beberapa daerah. Kemudian panitia menentukan ini daging diawalkan didahulukan oleh untuk Pasir Mulia. Kemudian dari yang jauh mengajukan, abdi aya mustahik di daerah abdi 30. Soal panitia Pak punten sama sakurbani ini. Mung tiasa ACC 15. Nah ada di dikit kakirangan.
Pertanyaan kieu Pak. Apakah panitia nyumponan anu 30 eta dengan alasan kurbani juga punya mustahik di sana? Atau mendahulukan mustahik yang ada di lingkungan terpenuhi dulu? Halo. Eta teh bejat kalau masakan teh. Maka dina hal ieu panitia perlu api dalam musyawarah nyaan gitu naros di awal kedah asa atau kurbani kedah bijaksana. Pertama kieu, jangan lupa bahwa kita ini nitip ka panitia anu urang napi beres. Kedah aya rasa timang rasa oh abdi mah nitip. Berarti kebijakan gumantung anu di titipan. Cohabna atau lamun hoyong kabagi sadayana di daerah asal nitip mah mending kumaha di itu mencitna. Nah maka di sini ada resiko setelah perjanjian atau cenah itu mahnya rugi tadi uih bab keikhlasan gitu Pak. Anu kadua kieu peryogi oge dipertimbangkan apa tuhmah yang muncul, tuduhan tidak baik antar sesama muslim. Pasir moya ngaleah ku geuti. Kadang aya nu mencit. Tempo dibagikeun nah cenah dagingna teu aya. Da ieu mah cenah nitip hungkul. Seueur tapi nitip bungkus sadayana dicanakan. Tah ieu teh kedah timang rasa kurbani teh memang di daerahnya juga leres aya nu hak nampi. Fakir sami fakir, miskin sami miskin. Tapi harus diperhatikan di mana hewan itu disembeli. Itu Pak. Nah, ieu teh kebijaksanaan yang Rasul mah memberikan isyaratnya kulu wa imu wa dakhiru. Nah, jadi dia kebijaksanaan antara panitia dan kurbani perlu terus diolah supaya naon saling menjaga keikhlasan. Teu acan kana naon bab al cokoru jeung al buntutu. Al bulu'u. Sapi al kulitu. Sapi cokorna 4, kurbani 7. Ketika dina musyawarah panitia leres-leres naros. Pak bade cokor mah sok. Pas teh muncul nama cokor 4 hiji 2 3 4 buntut hiji 5 nu 2 kan mangga we punyos. Beres musyawarah hari abis cenah cokor kabagean. Coba. Nah, ieu ge peryogi nya. Urang teh saling menjaga. Ayeuna panitia parantos ngalaksanakeun amanat, da acan panitia mah double nyata nagina nya waktosna gitu. Sok sanaon kurbani anu gaduh artos lapan aya panitianya kurbani. Gitu. Nah, maka sekali deui tentang memakan dan memberikan makan perlu ada musyawarah dan kebijaksanaan. Jangan sampai menjadi tuduhan tidak baik antar sesama muslim. Jadi Pak, aya anu seperti lu teu teh dalilna sebenarnya aya nu dibagi 7 langsung masing-masing ngabagikeunana aya teu aya dalilna kitu oge. Kemudian ada juga anu di kilo teras di pasien gantingan, misalnya 2 kilo kami 15 ganting kanggo kurbani. Secara dalil tidak ada, itu pun bagian dari kebijaksanaan. Terus saya balik deh karena patahan tadi ahli kurbani sabaraha kilo bagian dagingna teu aya kakantosan sakitu. Terus cenah kumaha ngukurna, kaimanan ngukur. Iya. Terus contoh kieu
Kayak warung mah tong dikurban. Wajib olahraga. Meuli apa asal? Contoh kieu nya, kita RW seberapa? 17. Di RW 17 aya nu kurban sapi hiji. Contoh. Bapak teh apa? Selain RW 17 marga mulia teu aya nu kurban hiji oge. Saur Bapak kebijaksanaan kurban ieu kedah kumaha? Cari deui. Anu kurban teh di RW 17 unggul sapi hiji deh. Di RW nu sana teh anu kurban. Kebijaksanaan kurban ieu kedah kumaha? Ngelehan hanyut. Kedah siap debikeun ka wios cenah abdi mah saganting we sami jeung batur 3 juta saganting siap kalau Tong dicari oskeun. eta ulah cara apa ulah teh keur kurban itu Pak. Ketika ada pemikiran 3 juta dapat sabaraha ganting 3 juta dapat sabaraha kilo kade bisi kaganggu kaikhlasan atau ngabundang banding gitu mah cina saur PDKM atau ke pasar 3 jutaan warung biasa dibagikeun gumantung aturan urang ulah ngetang nominal Rasulullah sabaraha kurbana 100 onta sabaraha harga onta 7 sapieun urang hiji sapi ku 7-an luar biasa gitu Pak. Nah maka sekali dari kebijaksanaan antara kurbani dan panitia kedah teras diolah kumargi tidak ada ketentuan 1/3 1/7 dalam penerimaan daging dari panitia untuk kurbani sakumaha teu langkung eta kebijaksanaan gitu. Jadi pertimbangan panitia dan pertimbangan kurban ini harus dipertemukan dan harus ada yang mengalah. Karena yang ngelehan Tegang, payau-payau. panitia gaduh daftaran ti Pak RT Pak RW kurbani gaduh juga daftaran gitu. Usulan di tempatnya masing-masing itu pun perlu dipertemukan. Nah, maka dalam hal ini Al-Ustaz Wawan Sofwan Solehuddin di bukunya Kurban dan Syariat Penyembelihan dalam Islam dia ngabahas ngeunaan mudhohi dan bukan mudhohi halaman sanes 110 genepnya dari 118 sampai 118 Saur Ustaz Wawan di bukunya tidak didapatkan firman Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan atau bahkan mengizinkan mudhohi memakan daging kurbannya sendiri. Al-Qur'an bahkan memerintahkan dengan jelas agar mudhohi memberikannya kepada al-wais al-fakir yang miskin dan amat sangat membutuhkan. Demikian pada ayat lainnya sama, yakni memerintahkan untuk diberikan kepada al-qani wa al-muhtar yang malu-malu meminta dan yang berani meminta. Jadi saur Ustaz Wawan teu aya cenah parentah ti Allah kamu nuang. Dina surat Al-Hajj kan salah satu ayat dina Al-Hajj, faqulu minha wa imul qani wal mu'tar. Maka nu kapahan kusim kuring maksud Ustaz tidak ada perintah secara khusus. Itu mah menunjukkan bahwa daging kurban itu dibagikan. Nah, kemudian kata Ustaz, jika tidak ada hadis Rasulullah, hadis-hadis Rasulullah, tentulah untuk mudhohi sendiri tidak ada hak untuk memakan dari kurbannya sedikit pun. Maka berdasarkan hadis-hadislah mudhohi menjadi begitu luas haknya, yaitu memakannya, memberi makan, bersedekah, bahkan sampai mengawetkan. Upamita ya hadis mah sallallahu alaihi wasallam tekenging nuang teh. Sok sanaos sakali deui dina anu tadinya ayat al-qani wal mu'tar disebutkeun sanesna mah kalimat fakulu ya, itu dina salah sawios ayat dina surat
surat Al-Hajj, fakulu minha wa imul qani'a wal mu'tar. Itu menunjukkan bahwa boleh seorang kurbani memakan daging kurban. Nah, tangtos anu neme maksara usah mah nu kapaham seueuy dalil secara khusus. Dalil secara khusus, mereka dalil secara umum sembelihan. Kumaha cara pangandikan Nabi tentang kebolehan memakan? Jadi dia di antawisna hadis anu disodorkeun ku al-Ustad kulu wa'atimu wadakhiru, makan dari kurban itu, bersedekah ya, membagikan dan simpanlah. Fa inna dzalikal ama, karena pada tahun ini karena bin nasi juhdun, pada tahun lalu orang-orang sangat serba kekurangan. Fa aradtu an tu'inu fiha, maka aku mau kalian menolong pada tahun itu, menolong mereka pada tahun itu. Tahun seacan mah Bapak Ibu tidak boleh apa berlebih-lebihan dalam memakan, kan tidak boleh lebih dari 3 hari. Nah, setelah banyak yang kurban, makan, bagikan, simpan. Wiri karena patrosan Nabi tadi, kumaha lamun kejadian cigah tahun-tahun awal Rasul, kejadian di ayeuna aya teh aya PMK. Eta maksud Nabi teh. Bagikan Tah kitu keimanan 40 juta nanggeunang saganting siap. Halo. Siap. Gitu. Kacida. Nah, tinggal RW batu teh anu kurban. Nya anya teh aslina bade anggar saperti lu misalna mun saperti lu. Asina bade anggar 1/7 misalna mun 1/7. Asina bade sekian kilo teu karunya ka batur eta ujian keimanan ka wasa kurbani. Jika tuh Gitu. Kok madugikeun ka Bapak di daerah-daerah Muslim mah sampai ka bubar tuh. Sapi tos dipeser kuikeun atosna. Nah, geuring sapina. Tepikeun ka aya nu tos dibayar sapina pae. Gitu. Nah, itu kedah peka. Apa maksud Rasulullah supaya daging itu tersebar luas? Tahu tadi bisa jadi permasalahan teh ketika nitip di hiji daerah itu aya mustahik, iya aya mustahik, mana nu lebih didahulukan? Tah ieu. Sembelihan tempat di mana hewan itu disembelih. Gitu. Kenapa? Karena itu menjadi yang lebih diutamakan karena panitia ada di situ yang telah beramal soleh dan orang dinya gitu. Enak kieu Pak kengeng teh lamun kieu. Di Pasir Mulia tersumpon. Bapak transfer artos ka mana? Ka Papua. Papua kuncit di dinya. Kengeng teh. Kenging dan sangat boleh, itu hebat luar biasa. Kurban super berkah kalau gitu. Langsung saya ngintunkeun artos. Nah kalau dibuncit di tempat itu, mana tadi lakukan di Alihwan kan? Dititipkan aku agniati bangsa buncit di Alihwan. Nah kedah orang Bandung dikirimkan dagingna. Ari nyungkeun we, pamit nyungkeun, sana bagi we. Jadi tidak ada ketentuan wajib bahwa kurban itu harus memakan. Gitu. Itu hanya anjuran saja. Nabi pernah melarang yang berkurban memakan daging kurban ketika musai kurban sangat banyak tetapi berkurban sedikit tuh, Pak. Pernah, namun aya kejadian deui. Lamun Rasul aya ayeuna apalkeun aya PMK di Indonesia kira-kira bakal kumaha Rasul? Halo. Tuh. Ieu mah bak ngalamun, Pak. Bak ngalamun we heula. Rasul teh keur aya ayeuna teh wah PMK di mana-mana. Sampai aya di hiji daerah sapi paeh 12 tapi nu maot 13. Nah, tuh. Nu gaduh sapi gantung diri di kandang. Pak, sapi na paeh 12
keimanan kurang gantung diri di kanan sapi. Jadi 13 aneh, ai sapi pae 12, ai nu mawar 13. Nama hiji. Gitu. Nah, kita kedah dikaji kurang. Oh, berarti Rasul teh nyarek anu kurban ulah dubikeun ka nuang seueur teh hati sakat deui nu kurban teh ai mustahik seueur. Ayeuna eta teh gitu. Nah, maka saur Rasul innama nahaitukum min ajrid daqati faqulu wadakhiru wa tasaddaqu. Kami sempat melarang kamu makan daging kurban setelah 3 hari pada tahun lalu karena pada waktu itu banyak yang datang yang berhak menerima sedekah sedangkan daging hanya sedikit. Sekarang boleh kamu makan, menyimpan dan bersedekahlah. Nah gitu. Jadi kantor sauna kita ya kurbani tong menuju 3 poe nya. Pak 3 dinten, sadinten sabaraha kali tuang? 3 teh urang. Sahabat mah sakali. Sahabat mah aya tuang 2 kali teh hari naon Jumaah, botrang beres Jumaahan jeung Rasul. Jadi Rasul mah para sahabat kebanyakan makannya itu 1 kali 1 hari. Aya nu 2 kali teh jarang. Berarti kalau 3 hari 3 kali makan. Lamun tilu alaseun, tilu keut, tapi mun pas Idul Adha 4 keut. Saham 3 juta. 3,5 juta kayaknya 4 keut bade. Lagi ikhlas mah. Iya, Pak. Kudu ngajaga keikhlasan tadi dinya. 3 juta mah tuh DP bit kengeng 3 juta. Bahkan aya bit 3 jutaan. Sapotong kalungna unggul kangen kosong gitu. Nah, di dieu Pak kedah dijagi keikhlasan urang. Nah, anu salajengna dina hadis anu sanesna Nabi nguningahkeun liat tasi'a dzut tauli ala man la taula lahu faqulu ma badalakum wa atimu wadakhiru. Hendaklah memberi keleluasaan bersedekah orang yang punya kepada yang tidak punya. Boleh kamu makan sehendaknya, bersedekahlah dan simpanlah sebagian daging itu. Ustaz Wawan memberi kesimpulan. Dengan demikian mubah hukumnya makan. Mubah apa sanes wajib kade. Dianjurkan memberi makan tuh, memberi makan dianjurkan dan bersedekah sami dianjurkan. Bahkan jika masih ada kelebihan diizinkan mengawetkannya dan hukumnya mubah sanes wajib gitu. Nah, mudah-mudahan naon nu didugikeun ieu teh langkung-langkung niatan keikhlasan urang Bapak Ibu, bahwa jangan sampai terganggu keikhlasan kita mengingat-ingat kembali harga saham kurban 3 juta, 3 juta setengah, bahkan ada sampai ke 3,7 4 juta. Aduh, ngaca ganti. Mulai musim aku. Tah, musim malah awis hubunganna eta mah. Jadi tetap 7, lamun harga musim 50 kali bagi 7 sabaraha? Gitu. Nah, di dia urang kedah ikhlas, kedah siap gitu. Karena inilah bagian dari kita ingin mendekatkan diri kepada Allah. Semangat kurban itu saat terus dijelaskan satacana salah sawios ayat pamitelfat di surat At-Taubah kan. Semangat kurban itu ada 2. Yang pertama ingin mendekatkan diri kepada Allah, yang kedua ingin sesuai dengan doa Rasulullah. Gitu. Nah, maka cara kumaha urang deket jeung Allah teh didinya diuji ku ayana kurban. Itu dari sisi kurban. Ayeuna urang bisi janten panitia ya. Rasulullah SAW melarang Ali bin Abi Thalib memberikan upah kepada panitia kan gitu. Bahkan ketika pun dikasih upah dari kami bukan dari daging kurban, maka harus siap panitia gantingan sami jeung masyarakat umum. Panitia hiji masyarakat hiji tong aya lebihna. Ketika pun ada lebih kamu panitia, eta mah kamu panitia anu termasuk kategori al-muqtar, naon wani menta. Pan panitia teh aya 2, aya nu uyos hiji, uyos
beri hati malu. Alkoni itu mah. Aya deui panitia teh bios iki tamahan atuh euy. Urang di imah 10. Oh siap. Tah kedah siap ketua pelaksana. Jadi aya panitia teh bae hiji. Beda jabatan cenah gereja bikin hiji. Gitu. Jadi ketika ada yang minta ya kasih selama persediaan ada. Tapi nu minta kayak persediaan stokna sekadik mah ya. Tah eta jadi ipis Pak, tinggal aja ipis. Antara memberikan upah benten jeung masihan kanu nyuhunkeun benten. Jadi ulah dia gantingan tadi bagian panitia eta mah ngaburuhan. Tapi gantingan sami sadayana. Panitia sanggup minta kabeh ngacung. Terkecuali upami di luar daging pengen upah memang mutlak upah. Itu mah dari dana operasional gitu. Jangan memberi upah dari daging. Itu mah dari dana operasional misalnya dan biasanya tidak dengan berbentuk uang kan makan gitu ya. Makan panitia gitu. Nah seperti boleh tidak masak daging sebagian itu ada hadis dari riwayat Muslim. Nabi pernah miwara sok pasak saware. Kan jadi permasalahan kieu ngajamin anu tuang teh panitia hungkul dari urang mah teu loba penggembira. So aya urang kali punya kieu ngiring. Biar aku bapana salah pekan cicing. Neng mah lain panitia. Torojo teh inungna Pak cenah keur naon da mage can sarapan cicing lain panitia. Sok siap teh sampai ka kitu. Nah daripada jadi bancang pakai antos we. Jeung daging asin we gitu nah bisi seueur teuing panggembira. Gitu. Tah palitan Bapak eta maksa dilugikeun teh diantawis kegelisahan sim kuring. Ulah dugikeun ka kaikhlasan urang kaganggu. Ulah ngabanding-banding harga saham jeung daging anu katarima bisi rusak amalan urang. Sakitu kapihatur oge hapunten dina sore akhiran kalepatan. Atur nuhun kana panatosanana aku qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.